Menyadari abi mah tara tega. Orang aneh diskon lah. Oh, gitu. Budak ngedul-ngedul teuing. Heeh, budak mah geus aya tilu, keur butuh keur biaya. Hayang teh mah nya digawe nanaon we atuh ngored-ngored matu-matu. Da ieu mah eueuh euy geus teh. Cep di mana maneh Cecep ka dieu heula jang. Dapet lah. Cep ka dieu sia teh cedog ge di goroan teh nya. Molor kitu hidup teh. Ka dieu jang. Kedap, bro. Urang ngobrol sama abah. Naon bah teh gogoroan we hayo. Ih, aing mah batur keur geunah-geunah hees. Gogoroan we kan engkeun ah kolot teh teh kumaha? Cicing jadinya abah lagi ngomong ka maneh. Heueuh mah teh naon atuh bah ieu teh ah. Hayang ke maneh teh sok ngarenet isuk ketika burit arek nanaonan kikituan hirup teh. Udah kumaha deui atuh bah urang teh bingung geuning. Bingung naon? Sok, teu kudu bingung-bingung. Angguran daripada sarewae mah mawa tuh, mawa parang kebon jararung. Isukan we bah isukan deui, isukan deui. Sapoe macol sakitu mah paribasa isukan deui, isukan deui. Heuh isukan we atuh isukan deui molor deui, isukan deui teh. Moal atuh bah, moal moal molor wae. Kamari ieu isukan isukan. Isukan geto, isukan geto. Ngan kitu we hirup teh. Aya eling-elingna ku era ku batur. Maneh geus boga anak, geus boga naon. Perlu biaya, nanti abah biayaan teh. Heueuh daek isukan macul ngan menta duit heula atuh 100.000 mah. Saha anu arek digawe ayeuna menta duit ti heula. Bari ka jelema anu ngedul. Batur jeung oba, bah nu kitu teh. Batur mah. Ayeuna geus aya pagaweanana, ari ka nu ngedul mah aya kepercayaan. Ieu mah kolot zaman baheula. Ayeuna mah kieu bah. Duit heula kakara digawean. Sok duit sia sare deui meureun kitu. Moal atuh da geus dibere duit mah moal gawe deui. Eh moal gawe. Paling ngopi jeung ngarokok. Ah teuing lieur aing kolot teh ah. Sia anu lieur. Urang ge da bah lain embung teh, urang teh gawe teh da ari eueuh mah kumaha ngan macul jeung macul teu dibayar we hayu ku lain teu dibayar. Urang teh boga anak pamajikan bah. Bayar atuh. Ieu mah hayang dibayar kumaha ari gawe mah. Aing sok gawe heula. Lieur abah mah aing mah. Maneh anu lieur. Teu harayang teuing. Ah, ini tah bah. Teuing yo. Ulin urang mah. Yo nah kitu. Udah pusing ini itu aya di dieu ayeuna. Ngedul teh ngedul eta ngedulan sia mah tukang molor. Yo kan sia mantau jeung datang tong cicing jadi abah. Ini kitu sia.